Yuk, jangan lama, jangan lama. Ayo, ayo. Salila kenal. Mana datang? Oh. Salila. Iya. Iya. Apa sih? Dari mana kamu? Kamu telat lagi aja. Anjing. Please. Hey, in frame. In frame. Jam berapa ini? Ini sudah jam sekian. Saya sudah stay tune di sini, Bapak belum. Terus? Kemana wae, hey? Urang eta tadi nya. Geus, ieu naon sih? Naon setor tunai. Oh, aya di dieu. Ah, ya setor tunai. Nah, tuh minum sponsoran setor tunai. Ah. Yo budang angin beda aja ngomongna, hah? Gobok ya. Hei, urang tadi geus setor tunai. Belajar on time kalau apa-apa. Ya. Kalau udah diatur jadwal. Hey, Bapak GM aja. Bapak GM. Hey, Bapak kemana GM. Jenggot? Majarkeun teh fashion 2002 hiji cenah. Lain, lain fashion 22 hiji lain. Urang tadi geus setor tunai. Oh. Nungguan sa bo. Anjing bo. Nungguan my bo. Oh. Anjing asar atuh. My boo. Ngora, ngora lagu. Laguna ngora, laguna ngora. Urang geus nitip pesan tadinya ka tim. Jadi kan dua tim tuh tadi datang, heh. Teuing nya, tim hiji mah teuing di mana. Urang tadi di dieu, geus diuk nya. Jadi beuteung ya urang setor heula. Ya. Yo, kudu aya bukti konkret sih datang teh heula nya. Kayak nantikan aja di tayangan lah. Oh, boleh. Boleh. Ya, boleh. Ini juga diedit deui. Juga diedit deui. Jadi kumaha carana we aing nu teu heula datang gitu. Beda aing nya, nu ngadonaturan mah nya. Donatur naon? Dongeng. Yo. Hoi. Jo. Ya. Jo. Jo. Naon, Bo? Dulu anjing dulu. Dulunya. Dulu nya Jo bo bo cenah bo anjing. Kan meh dua suku kata. Jo bo. Jadinya ngelawan aing? Jo. Jo. Oh, tilunya. Berarti aing bo. Nah, itu rada oke. Bo jadi tilu suku kata. Karena lamun bo mah identik dengan kaum sebelah. Oh. Bener tuh. Sia anjing cuculan. Itu senja gitu. Senja. Oh, pantes. Apa senja? Mataharina halusnya. Ya. Kalau di negeri matahari apa negeri matahari tuh? Ya. Apa? Mau. Oke, di WhatsApp nya. Aing ge anjing nya ikeup mah negeri matahari teh. Cenah rek jo. Nah jadi ikeup. Ari ikeup jeung umak mah eta jadi bahasa Sanskerta nya. Tren, bahasa tren. Urang teh ieu keur di negeri matahari. Anjing teuram nya. Nah nya. Halus di mah anginna. Itu menandakan bahwa tempat ini teh semi outdoor. Semi outdoor. Yo, biasanya mainnya kieu ka urang. Urang ngomong, mainnya urang. Hey, asa geus seungit. Urang teh sempat bingung gitu. Neangan alamat ieu teh cenah Jalan Wira Angun-Angun. Benar? Tapi cenah di taman tengah atuh aing teh beuti kukurilingan we terus di taman tengah. Di taman di hareup. Ya. Taman di hareup. Aing teh muter we terus di taman. Pupuiran. Heuh. Oh, taman tengah di mana cak aya taman tengah aya nu muka susi eueuh. Nya. Ayeuna naon? WAP. Kue AP. Nu aya bule dan hejo. AP family. AP family. Kue toket anjing. Jantrekeun we terus. Henteu deh memang eta disebut sih teh. Oh. Kue toket. Terus? Jadi urang teh geus neangan manggih jalannya Jalan Wira Angun-Angun. Oh iya, asup aing geuning pan. Jadi urang sebenarnya on time ti jam sabaraha tadinya? Jam sabaraha kuduna prepare? Jam 3. Jam 3 tuh, jam 3. Urang ti jam 3 kukurilingan taman tengah. Numpang tariknya itu. Numpang tariknya dendam aja. Kan tadi geus dijanjikan jam 3. Oh gitu. Akhirnya jam 3 kan. Lawas saeutik ya. Ush. Eta deui. 2020 di bawah. Emang hirupna rudet. Jo. Jo. Anjing tengah waro goblok. Iya halus rokok ya. Iya. Iya halus rokok. Mulai di mana ya? Mulai di mana? Warung apa? Aing nyaho. Pasti aya unsur-unsur warna coklat. Ya iya jalur coklat dah. Oh, can asup, oh, can asup. Nya obrolkeun we nya. Sugan itu kan M transfer berhasil gitu. Si anjing jauh M transfer wae. Nya eta nu penting mah eta, Bor. Oh. Dalam masa pandemik ini yang dibutuhkan itu adalah M transfer berhasil. 2002 hiji geus eueuh pandemik mah. Aya kene lah kene. Dramana nu aya. Aya ditewak anjing ke kelurahan anjing. Oh, dirinya kan nya. Sebagai apa? Pembina anjing pemuda. Nya drakor. Drakor. Akhirnya pindah Drajep. Drajep. Sushi. Drama Jepang. Oh iya. Drajep. Ya ikut lu telat ya. Teu nyahoeun. Iya lain di Korea di Jepang. Bener? Tokyo, Tokyo, Tokyo Drift. Tokyo Drift. Oh, nu di ieu, nu di game. Film. Ah ya di game teh. Oh. Da aing mah kan di dinya heula ti awal. Minuman khas Jepang. Wah, minuman khas Jepang teh. Aku tahu. Ini kopi tubruk. Bukan. Bukan. Domjin. Bukan. Anjing eta mah tengah sponsoran deui tong disebut-sebut. Bukan, bukan, bukan. Itu diperpanjang. Oh, diperpanjang. Oh, diperpanjang. Sugana atuh isu teh gantinya. Aya dom, aya dom whisky, ya kan? Dom. Whisky Mang. Whisky Mang. Whisky Mang. Dua kali disebut ya, dua kali disebut. Ya sabaraha eta rupiah lah. Aing ti mimiti anjing. Aing ti mimiti sponsoran Yin Yang. Iya, iya, iya. Sebagai gentleman, gentleman, the true gentleman. Whisky Mang, the true gentleman. Maneh heula engke nguriling. Eta teh brandna. Nya. Cicing heula. Heula ieu kieu dijentrekeun. Legeng. Geus di awal tahun eta memake topi, make tag. Abong di sponsoran. Nya. Ieu ieu. Tumila. Dege. Dege. Kan nu gaduh tempat teh ngomong ka aing kieu. Mang, baju we heula nya, jang tapping. Oh muhun. Kan geus dibere izin. Hei, geus dibere izin nya. Geus dibere izin, bro. Sok mang, pilih baju teh nya dipake ku aing. Langsung kan ini can datang. Oh geus datang, geus datang. Sahan, sahan. Nya. Udah. Dinya. Terus mah. Mang, urang teh mun kawandangan teh sok make kameja, urang teh. Ya. Anjing, daya upaya ikeup hayang aya kameja oge. Jadi menang kaos, menang kameja. Ya, acan deui, Oh, acan deui. Acan beres. Lanjut, da urang ge sok olahraga, cenah jogging. Jadi make jogger. Tuh nyokot teh carana. Carana, ya. Terus naon? Bae lompatan teh kapanasan, Mang. Oh, serap, serap. Iya. Serap kudu make topi cenah. Make topi. Bawa topi. Bawa topi. Ya, saset tah, saset. Si kan nggak saset. Nya, ieu hungkul jaket hungkul. Geusna isukna mana nyaho teu? Ngawea ka aing. Saha? Saha nu Maneh. Oh. Ka aing. Anjing. Lamun tapping teh ulah didudut kabeh cenah. Ya. Jadi aing ayeuna moal tapping di dinya heula cenah di tempat lain di dieu ayeuna. Di mana? Di mana ini? Di ieu di Sushi Maniago. Sushi Maniago teh di mana? Oh. Batur teh kudu apa? Di Wira Angun-Angun nomor 22. Nama tempatnya? Wira Angun 22 anjing, jalan Wira Angun nomor 22. Eta alamat. Tempatnya Cing Cirining ya, Cing Cirining. Emang kudu apa Cing Cirining? Ikeup teu fokus. Ya. Tempatnya yang di depannya ada jual kue ape. Kue toket. Tempatnya Taman Tengah. Yo, nu aing dia ngomong kukulilingan neangan. Eh, salah. Aing tadi geus Google Map. Taman Tengah. Mana nyawa teh aing dibawa ke mana? Mana? Huh? Mana aing dibawa ke mana? Mana? Ke Gardu Jati. Aya spot tapping di ditu teh? Aya, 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 aya. Aya. Sari. Aya. Sari sais ya? Lain geus beres ya teh? Belum terpecahkan. Oh, belum terpecahkan. Berarti on the spot kudu di ditu. Ya. Benar. Jadi untuk para pasti can di play anjing. Ento. Oh, guys. Pasti untuk para derudets ya. Yin Yang Channel ya. Coba diingatkan, what the meaning of derudets? Derudets itu adalah follower-follower dari Yin Yang Channel ya. Jadi gini, kita sudah rudet, mereka ingin kerudetan itu ya. Kan orang mah geus rudetnya barengan doanya. Nah, ini mah kan sorangan di imah ngahuleng nya. Ningali lampu kieu, dahar ieu naon? Dahar antimo nya dua gebet kieu ningali lampu. Itu dahar antimo. Antimo. Jang. Dua gebet. Jang. Da eueuh naon cenah. Jadi neangan ka babaturan hayang ieu teu meunang. Hayang ieu teu meunang ya. Akhirnya antimo. Ieu kudu dijajakeun. Hayang ieu teh naon? Hayang ieu teh naon? Aing Hayang naon hayang ieu. Lamun aing ngajentrekeun, isuk aya di Polda Jabar. Di Polda Jabar. Ya, geus we keep silent we nya. Yang ieu, aing itu, aing ieu. Akhirnya naon cik? Antimo dua gebet di mamam. Benar. Ningali lampu kieu we di imah teh. Bari di paraman lampuna. Gitu. Aduh, karunya bor. Eta nu ngaranna budak ayeuna nu masa kelam teh kitu. Sia teh oh titik koma ngobrol teh. Titik komaan atuh jauh. Nya ieu alus rokona. Heeh, kayak nyambung aing hayang ngobrol jeung ieu Sushi Mania. Oh, aing geus di aku, mana hayang ngobrol jeung batur. Oke. Oke, enggak apa-apa. Aing mah cikan hayang siri. Hei, ngomong lagi. Tadinya si Gogok sutradara, si Gogok sutradara ngomong ka aing kieu. Jadi segmen ieu ulah lila-lila cenah. Dahareun rek asup. Anjing ngatur-ngatur aing. Langsung ngomong gitu nya. Salah. Lain ulah lila-lila. Segmen ini makanan mau masuk. Ya. Jangan lama-lama. Langsung ngomong kieu. Anjing pecat. Oh anjing jadi hate aing. Aku gak suka gitu-gituan ya. Ya, kita kan main dari zaman kita belum pakai celana. Benar. Ya. Tapi buka celana, buka cangcut, buka baju. Dia nyeri angen. Lapar. Serian wae. Lapar ya? Lapar. Lapar ya? Lapar nggak? Lapar. Apa rumah? Si soal kayak lah. Ini ke 2002 hiji tuh atau ya akan. Toal toel mah siga lagu eta geuning, non? Toal toel. Oh, itu. Sukanya. Aku tahu. Aku tahu. Ivan. Naif. Ya. Wah. Wah. Au. Waktunya mencoba sushi mania go. Tah, sushi mania go. Kayaknya pindah. Sushi mania go. Aduh. Ya gue dipindahkeun ya. Pak, boleh duduk sebentar di tengah? Come on. Boleh, boleh. Come on. Ayo, ayo, sini. Rokokna murag tapal. Rokok murag tapal. Ayo, ayo. Naon? Mana searching ya? Ya, ya. Di internet ya, di internet ya. Di internet www.xxxxxxx.com. Xvideos.com. Iya, BF Jepang. Oh, nggak boleh? Nggak boleh. Tapi sarua sih ya, yuk. Ih, sarua. Sarua. Nu rek merkosa budak sakola teh geuning. Make baju ieu. Oh. Iya, non? Karena teh? Non karena kudu muka non? Karena teh kudu muka naon saat-saat VPN monster. VPN sponsor. Pak, maaf Pak ya. Pak. Kenapa? Soalnya gini, Pak. Saat saya datang ke sini, lihat Bapak pakai baju ininya, aing teh wah. Berimajinasi cicing, cicing, cicing ican beres. Ican beres. Iya. Cicing. Can aya izin, can bogana. Bukan. Apa? Saya melihat ini sajiannya sangat sangat beda dari yang lain. Interupsi, interupsi. Tadi ngomong duaan pakai bahasa Sunda. Ayeuna aya klien ngomong bahasa Indonesia. Ya. Oke, urang aya klien ngomong bahasa Sunda, keluar ngomong bahasa Indonesia. Ayo, ayo, ayo. Siap. Nah, atuh tuh bisa nyobaan ieu. Oh. Ya. Bener. Masker mah buat itu aja kepentingan pemerintah. Masker mah. Jangan trekeun we. Rokok aing mana? Murah sih aing ge. Oh, murah. Saya nyebutnya apa nih? Om, Kang, Mas, Pak. Ronin. Ronin? Ronin. Oke, boleh. Panggil Ronin boleh. Ronin. Boleh. Ronin. Tahu nggak Ronin apa? Bahasa Yurgania. Jepang. Oh, Jepang. Ronin itu adalah pesamurai yang legendaris. Ada di ceritanya. Iya, ada ceritanya. Ada ceritanya itu. Dia banyak cerita segala macam ya. Karena gini, dia adalah satu orang yang membela Jepang. Dia sebetulnya bukan Bukan kartu keluarga Jepang. Urangnya filmnya adalah samurai eta. Keanu Reeves. Ya, benar. Benar tak? Ya, eta. Itu bener tuh. Ya bener. Bener kan? Terus saya Ronin 47, sarua oge. Oh, Ronin 47. Ya, eta mah goibna, eta mah goibna. Itu siapa? Itu siapa? Iya, tadi nyebutnya teh enakeun nya Ronin, Ron, Ron, Nin, Ron, Ron, Nin. Nin. Jadi mau dipanggil apa, Pak? Boleh? Apa aja boleh. Apa aja boleh. Enggak, sebagai CEO Sushi Maniago. Maniago Sushi kan? Maniago. Iya, harus dijelaskan Bapak Sushi namanya Maniago. siapa. Oh, oke. Bapak apa namanya? Kartu keluarganya di mana? Nah, itu harus dijelaskan. Oke. Nama saya sih dipanggilnya Chef Maduro. Chef Maduro. Chef Maduro nama panggilan karena saya berasal dari Pulau Madura. Oh, belang-belang. Belang-belang. Sama. Belang-belang. Berarti aing salah. Aing yang datang salah. Ya. Ya. Yo. Dan kebetulan kita buka Sushi Maniago di sini ya, mungkin salah satu terdampak dari COVID-19 karena Naon eta judul film? Itu COVID-19 teh wabah di tahun 2019. Oh, iya. Tapi kan aya film oge. Ya. Oh. Ronin 47. Iya, iya, iya. Ya. Oh, berarti Bapak mah asupna ka COVID-19. Ya. Judul filmna. Judul filmna berarti COVID-19. Jadi kebetulan terakhir karir di negara Mauritius, Kepulauan Afrika Timur. Waduh, waduh. Kela. Kela. Urang karek kadenge Mauritius. Mauritius ya. Afrika Timur. Afrika Timur. Ah, bahasa ieu anyar. Lain bahasa aja goblok, ini teh ngebejaan. Itu original. Itu original, itu original. Itu original. Henteu kol, henteu kruk kieu kabeh. Cik atuh saradar lah sagedeung nya. Gimana? Ya, teruskan, teruskan. Saya manggilnya bro aja ya. Ya, bro. Boleh, boleh, boleh. Joe. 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 Ini bro, ini Joe. Oke. Ya, manggilnya. Ya. Balik. Gimana Joe? Sushi Maniago. Klise ini mah. Kenapa namanya Sushi Maniago? Kenapa Sushi Maniago? Mungkin karena lebih gampang diingat sama orang. Oh, saya penggemar sushi. Oh, ke Sushi Maniago. Sudah. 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 Anjir. Eueuh di briefing mah eueuh nya sebentar eueuh kata-kata eta. Naon? Nah, Sushi Maniago kudu urusan yang klise. Klise, klise pertanyaan klise, klise lagi. Oh, klise. Oh, klise. Cik aing ge. Klise. Ya. Oh, klise. Pertanyaan klasik. Berarti celi aing. Lain masalah THT, ikeup mah nya sehat. Ya. Maaf, maaf ya kok. Bro, bro. Joe, gimana? Bro. Ini teh satu tantangan buat saya buat menguak tentang sushi. Pengalaman terakhir ada di Afrika. Afrika. Kenapa sekarang jadi buat sushi? Kenapa buat sushi? Karena mungkin karirnya dari tahun 2000 pertama kali karir di Washington DC. Oke. Udah kerja di sushi restoran. Oh, basic awalnya di basic sana. Basic awal sushi restoran. Oke. Jadi dari tahun 2000 sampai 2010 berkarir di Washington DC, Maryland, bergelut dengan sushi. Dengan sushi ya, habis itu transfer ke Mauritius, ke Cyprus. Cyprus. Gimana tuh? Cyprus itu negara dekat Yunani ya. Aduh, kolonial Yunani. Kolonial Yunani. Naon sia ih, rudet aing keur ngobrol. Jadi dari Yunani dipindah lagi ke Middle East. Apa tuh? Ke Bahrain. Di Ritz-Carlton Bahrain. Bro, ini apa melanglang buana ke sana ke sini nggak pusing, bro? Jadi sedikit pusing kadang-kadang bahasanya berbeda-beda. Setelah itu dari mana? Saya ada pertanyaan dulu satu. Iya. Udah berkeluarga belum? Udah. Udah punya anak? Udah. Anak manggil om apa manggil bapak? Pertama kali datang dari Siprus. Anak kan baru ditinggal waktu usia 2 minggu. Nah, pergi ke Siprus. Begitu datang umur 1,5 tahun, begitu masuk kamar bingung. Bingung pasti kan? Nangis. Dikirain orang lain. Itu yang jadi kendala kan kalau misalnya kita melanglang buana. Aing nyaho. Terus kenapa orang lain? Nama yang masuk saya. Sama. Satu lagi. Enggak. Saya hanya pinggirnya aja. Ya. Dan juga setelah agak besar, anak umur 2 tahun saya bawa ke Bahrain. Karena di sana saya 4 tahun berkarir di Ritz-Carlton Bahrain. Setelah Ritz-Carlton Bahrain, pindah lagi ke Denmark. Buset. Di Denmark, wah itu tantangan yang luar biasa karena udara sangat dingin melebihi dari dinginnya di New York. Itu tetap bergelut di bidang sushi? Di bidang sushi, karena sushi lah yang mengantar saya ke berbagai negara. Hey, iya tumpukan mimiti teh kan dijieun dua teh ku si brother. Ini dibikin dua teh buat saya dan kamu, ya. Ini geus leungit dua, aing ngaliwatkeun ieu nu kahiji di mana rasana. Ieu geus leungit hiji. Terus maneh dek nyokot deui, ngajedog leungeunna, cicing, cicing. Cicing. Kamu kenapa gitu komplain? Komplain. Ya, dengekeun. Gini. Biasanya Gini. Biasanya si bau aya tepung dihakan, aya tepung dihakan. Ieu mah sangu moal bisa ditahan. Aya sangunya, adonan sangu geus moal ditahan cuma langsung kita. Asam lambung naik, asam lambung naik. Jadi kan ada satu sages pertanyaan nih. Tentang sushi ini kenapa harus berbau dengan nasi? Apa bisa diolah dengan produk yang lain selain nasi? Kira-kira? Kira-kira selain nasi, karena basicnya sushi itu emang di nasi ya? Basicnya memang di nasi? Basicnya memang di nasi. Nasi yang masih lemek-lemek gitu ya? Ya, ya. Tapi diolah dengan lain mungkin. Jadinya fusion. Bukan fusion. Bukan fusion. Hei, kalau nasi diolah yang lain bukan apa? Fusion. Fusion. Liwet. Liwet. Kayak asin atau tomat. Bro, Sushi Maniago. Sebelum buka sushi, memutuskan buka Sushi Maniago, sebelumnya udah pernah? Sebelumnya belum pernah memutusi untuk buka usaha. Latar belakang buka ini karena pengalaman pahit. Hah? 9 bulan terakhir COVID start Maret, negara Mauritius lockdown. Tidak boleh ada pesawat masuk dan keluar. Oke. Disitulah saya nggak bisa pulang ke Indonesia karena negara ditutup sampai bulan Agustus. Oke. Pahit, pahit, pahit. Dari pahit, Agustus pahit, pahit, pahit. Itu untuk daftar mau pulang ke Indonesia harus nunggu waiting list. Oke. Pak, sebentar Pak, sebentar Pak. Ya. Tadi nggak dengar pahit, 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 pahit. Nih, mana ya? Pahit, pahit, pahit. Kamu lupa panggil naon? Kopi. Bukan, bukan COVID. Dari zaman dulu sudah ada Pak. Engang, engang. Ah, engang. Weng, weng, weng. Oh, Hah? Hah? Oh, engang? Ah ya engang. Oh, Oke, enak oke ya kan dari zaman dulu kan kita dikasih tahu sama orang tua ya. Kalau ketemu tawon bilang pahit, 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 pahit gitu Pak. Oke. Sebetulnya orang Indonesia itu dari zaman dulu Si hidupnya rudet tuh ya, di luar udah pahit. Di luar materinya. Materi teh geus kepuku ngabahas sushi ngomong engang, engang mah. Dimakan. Heeh. Hiji, dua, tilu, opat, lima, pas. Pas ya. Nah, bro, berarti kondisi ini bukan memaksakan, tapi kondisi, karena situasi dan kondisi akhirnya memutuskan untuk buka Sushi Maniago. Iya. Disitulah mungkin ada kesempatan buat saya. Betul. Benar, benar, benar. Karena yang namanya hidup itu selalu banyak kesempatan. Iya. Every time, Every time, every go. Every go. Ya. Ya. Change. Jadinya is kan choice. beer house tutup. Ya. Geus tong ditegaskeun atuh beer house aing tutup. Dia tuh punya tempat beer house. Oke. Ya, tutup. Telepon saya. Yang, Yin. Acan, Yin yang. Urang nyieun YouTube channel. Siap, go. Jadi Yin yang. Gitu. Jadi kita datang ke sini dengan Berarti Yin Yang channel. Siapa menggiring opini bahwa Aing teh gara-gara Covid-19 tutup beer house nya niniang gitu. Ayo ge sarua. Bener sih. Ya, bener ya. Teu syuting nyen YouTube. Teu syuting. Kalian makan belum dijelasin apa aja sih? Oh, anjing ini geus leungit hiji sama. Ini geus biasa lantai ya. Kalau sih makan apa? Ayo riweuh keur bari dahar. Gini, bro. Yes. Bau. Ini yang tadi tingkat 1 ini itu namanya sushi apa? Salmon mentai. Salmon mentai. Salmon mentai. Salmon mentai. Lantai 2? Lantai 2 caterpillar. Lantai 3? Lantai 3 vegetable roll. Lantai 4? California roll. Lantai hot lava. Lantai sekiannya? Kembali lagi ke caterpillar. Oh, pantes tadi makan ini apa ini namanya? Ini mixed vegetable. Pantes. Asam urat aing karasa. Makan. Da teu meunang dahar nu hejo-hejo. Meunang, ieu teh hejo kabeh mah nu aing berarti. Baru. Tapi aing mah, aing balik mau oleh-oleh. Oh, iya. Gini, bro, ini kondisi sushi. Pada umumnya sushi akan selalu begini. Ya. Iya. Pada umumnya nih. Pada kita umumnya. Bicara pada umumnya. Iya. Ada tusuk gigi, ada. Tusuk gigi? Oh, enggak punya. Ada tusuk gigi, ada. Ieu geus disiapkeun ku tim tusuk gigi. Goblok. Ieu mah huntu dinosaurus. Sakade gitu. Eueuh, kopi. Hah? Ini sok aneh-aneh wae. Oh. Yuk, back to Taufik. Taufik deh. Topik, maksudnya teh topik. Sushi pada umumnya akan seperti ini. Iya. Keunggulan atau perbedaan dari sushi-sushi yang lain dari Sushi Maniago apa? Kau yang sebut. Keunggulannya kita beda Pak, dengan yang saya lain. Boleh menyebut? Boleh. Kelainan yang berbeda dari tempat sushi-sushi yang lain adalah apa? Satu. Ini hai. Oh. Ini Ini garnish. Oh. Bener? Bukan, ini ginger bisa dimakan. Ginger dan pedasnya. Oh. Wah, siapa tara pernah ulin ke Jepang anjing. Ngerakeun goblok. Ngerakeun sih mah. Aing nyaho ieu ieu ngaranna ieu ieu ngaranna wasabi. Bener? Wasabi bener. Ya. Cara makannya bagaimana? Cara makannya geus make sumpit, kapanonkeun. Lada. Cobaan heula. Ini di encol-encol gitu. What the meaning of encol-encol? Hah? Hah? Encol-encol Jepang itu kan ini Lain. makanan Jepang. Lain. Iya, Nigeria. Nigeria. Ah, anjing saya WhatsApp ya. Coba bro, dijelasin. Ada pedesnya. Apa posisi yang memang bikin Sushi Maniago ini beda dari sushi-sushi yang lain? Mungkin keunggulannya di rasa, terus original. Bukan original, jadi kita mengambil rasa di mana orang Bandung akan suka. Jadi saya ambil fusion. Kalau kita ngikutin sushi yang tradisional, yang Jepang mungkin baru kita bicara mungkin 50% orang masih belum mau makan yang mentah-mentah. Oke. Nah, disitulah saya pelajari karakter orang Bandung mau makan kayak mana yang pedes-pedes, manis, ya. Yang agak-agak ya. Masak. Disitulah saya coba. Ya. Betul. Nah, yang mau dipertanyakan, ini paket apa yang dipersembahkan buat kita? Ini paket combo family. Memang ada seperti ini? Ada memang seperti ini. Kita pakai tangga. Saya emang nggak family sama dia mah. Memang enggak. Hah? Urang boga pamajikan, boga budak. Urang ge sarua boga. Umak mah boga pamajikan, boga budak, boga selingkuhan. Urang mah henteu kan? Ada. Hah? Nah, eta anjing. Si mah ngadoakeun aing mau koper deui anjing. Oh, ulah keceplosan ya? Temen yang diomongin. Ulah ada pamajikan aing ayeuna nonton, Bor. Oh, berarti nggak ada dia punya istri, punya anak. Istri punya anak. Udah, cukup itu. Selingkuhan nggak ada. Nggak ada. Off the record aja iya. Itu mah. Apa? Terus ini family combo. Iya, family combo. Kalau yang di bawah family combo? Family combo ada kita berapa order, tangga? Kita ada order biasa yang spesial 8 piece per order ya. Jadi per order, per satu order 8 piece, 8 piece. Oh gitu. Gitu. Ya. Itu beda lagi paketnya. Beda lagi ya paketnya. Yang lain-lainnya juga. Nah, kalau mau ada yang ulang tahun, itu paketnya ada lagi? Kalau ulang tahun bisa datang langsung atau WA ke Sushi Mania. Ya. Jadi kita setting bentuk sushi untuk ya, karena gini, tahun 2021 itu jangan kue aja. Harus yang lain-lain. Betul. Ya. Saya paling setuju itu poin itu. Karena ulang tahun lamun make kue tart, anu beunghar dagang kue tart teh unggul. Dan dagang teh loba. Lain masalah anu beungharna. Naon? Abong-abong aing geus ngamuka jalan, sih pasti mau pamajikan ka dia ulang tahun. Eta. Geus pasti eta mah, geus pasti. Bukan. Posisi terobosan atau satu sajian yang berbeda setiap ulang tahun itu tidak hanya melalui disajikan dengan kue tart. Betul, betul. Dengan adanya Sushi Mania Go juga bisa satu prestasi bahwa untuk yang mau merayakan ulang tahun bisa menyajikan dengan sushi. Sekarang begini. Tart. Yang ditekankan adalah ulang tahun, merayakan ulang tahun dengan satu sajian sushi yang berbeda. Berbeda dong. Yang biasanya kue, tepung. Nah, jika mana kan resep tepung. Nah, endog, namun oh, sarua kan digalon oge ke tepung. Nah, terus disajikan dengan berbeda. Sushi. Dengan disajikan berbeda. Karena posisinya makanan sushi ini untuk bicara di Bandung ya, bicara di Bandung nih, kita bicara di Bandung. Ada berapa sih paling di Bandung? Nggak banyak. Ya. Sekalipun juga ada, ini jadi satu sajian menarik untuk makan di tempat dengan sajian seperti ini. Benar tak? Ya. Kemarin, pada orang ini promo, Lin? Ente. Oh, ente. Menjelaskan. Oh, menjelaskan. Pada saya kemarin jadi public figure, Pak. Anjing. Saya makan sushi di salah satu tempat. Gaji aing banyak sapotong. Jalanan. Dijelaskan. Makan di tempat sushi itu. Terus film oge. Setengah gaji habis, Pak. Bisa jadi. Iya, ya, karena kan ada beberapa tempat yang menyuguhkan dengan katanya sushinya apa dagingnya apa namanya masih fresh segala macam bla bla bla. Ya, gitu kan? Benar enggak, Pak? Benar. Ini mah disajikan dengan original taste dan bahan pokok yang fresh. Fresh. Betul, ah, benar. Iya, benar. Karena kan sushi kan tidak bisa dipakai dengan istilahnya yang bahan pokok tidak fresh ataupun segala macam ya. Iya. Itu kan rasanya akan berbeda. Iya. Betul nggak? Iya, benar-benar. Kalau kita pakai yang barang KW-KW bakal terasa di mulut. Betul, KW-KW jika bangsa di mujairnya di kolam apa? Lokal. Ini ketinggalan, ini saus ya? Ya, soya sauce. Oh, aku tahu. Saking jadi pinter ikep. Tuh ya, belawak saus diliwat. Ya. Jadi sebetulnya gini, ya, cara pakainya saya tahu. Diuyup. Kan sushi geus asup jero beuteung. Saus diuyup. Gimana, gimana? Pak, maaf. Jadi bro, gini. Coba jelas. Iya, ngejelasin. Aku mau ngejelasin, aku juga tahu. Ya, aku juga tahu. Cok, aku kan ini salah satu CEO sushi. Si anjing. Jadi saus ini seharusnya dicampur sama ini apa? Apa namanya? Wasabi. Wasabi. Jadi biar rasanya nggak terlalu pedas. Hei. Gitu. Betul nggak, Pak? Ya, benar, bisa. Bisa juga. Bisa juga. Itu sedikit asam. Caranya coba. Coba. Jadi caranya untuk ini kita tuangin di sini. Yes. Oke. Tuang. Ulang lagi ya, ya. Tuang. Di situ kita ambil bibi sana. Wasabinya. Wasabi. Kita campur. Jadi cendol. Menyatu aja ya. Nyatu, intinya menyatu ya, sama si sausnya. Ya, bisa diambil. Oke. Rollnya. Cobain. Dicelup. Ya. Masuk sini. Ya. Jemur, direndam sedikit. Oke. Set. Coplok. Ini langsung dimakan. Ya, makan langsung. Soalnya maaf ya, ini apa partner saya nggak biasa pakai sumpit. Ya. Nah. Gimana sih? Coba tadi. Udah berapa kali sekalian makan? Aku juga belum ini nyobain. Mario. Bagaimana rasanya? Bagaimana? Buh! Pedas. Iya. Pedas, jauh. Asli. Ada. Nempel sini. Ini teh dari si wasabi ya, pedas ya? Dari wasabi ya. Pedas, bener. Gitu lamun misalkan makan sushi, nya pesan ini yang paket family. Ya. Pesan 2 aja. Ya. Tambah tempe, tahu. Makan bareng. Geus, pedo. Hei, orang Indonesia kultur. Hei, mana nyata ieu budak mana? Budak ieu. Naon sih? Naon sih? Derwati. Oke. Maaf, lagi ada orderan lagi. Huh? Sebentar, sebelum meninggalkan sasana Yin Yang Channel, betul. Tolong jelaskan dulu ini alamat promonya di mana? Instagram kah? Atau ada Google Maps kah? Atau ada apa? Ada, enggak, ada GoFood, ada apalah. Okay. Ya, untuk mau pesan order sushi, ya. Bisa lihat di Instagram Sushi Mania Go. Okay. Sushi Mania Go, ya. Oke. Okay. Juga ada di GoFood. GoFood juga ada. GrabFood. GrabFood. Ya. Jadi udah aman. Jadi buat The Rudats kalau misalkan memang mager gitu ya, mager, you know mager, mager, malas gerak, malas gerak. Ya, jadi kalau misalkan kondisi lagi nggak enak, pengen makan segala macam, pergi kemana, atau misalkan menjalankan protokol kesehatan, stay di rumah, bisa pesan lewat itu tadi, GoFood atau GrabFood, ya. Betul. Instagram bisa juga. Ada tadi Instagram Sushi Mania Go. Ya, DM, DM ya. Bisa di DM ya. Bisa DM, bisa langsung ada kontak person juga di sana. Gitu. Ada kontak person, hubungi karena memang untuk kondisi sekarang menikmati sajian sushi, ingat sushi. Ini salah satu makanan atau bisa dibilang untuk orang Indonesia mungkin cemilan, tapi untuk sebagian orang bisa dibilang ini sebagai makanan utama. Sangat well karena kami udah nyobain di sini, jadi udah nggak ada tipu-tipu tipu-tipu lagi. Iya. Datang ke Wirangun-Angun, Taman Tengah, Wirangun-Angun nomor 22. Cari ada Sushi Mania Go. Betul. Merapat langsung, order langsung. Betul. Setiap hari buka. Setiap hari buka. Setiap hari buka. Nggak ada liburnya? Belum ada libur. Belum ada. Belum. Berarti ya. Berarti Umang kondisinya lamun ngomong wae libur, si Imang ngomong wae liburnya. Ya, pemalasan anjing ngomong wae libur, tidak ada yang namanya usaha atau berjualan itu tidak ada kata libur. Terus. Karena apa? Karena konsumen atau nikmat sushi itu ingin menikmati setiap hari, tidak ada kata libur. Benar nggak? Benar nggak? Benar, benar, benar. Nah. Jangan sampai kecewain. Jangan sampai kecewain karena satisfaction. Customer is king. King is customer. Oke? Okay? Customer is king, king is customer. Berarti sama dengan adalah customer is King Kong, you know? Betul. Pak, okay. Terima kasih. Sama-sama ya. Bapak. Bapak sudah menyatakan bahwa yang tadi king-kingan itu yang tadi dia bahasa itu ya, itu bisa mengajarkan dia bahasa itu. Terima kasih Pak. Sama-sama. Boleh. Bapak mau melanjutkan pekerjaannya? Boleh? Ya, siap. Jangan sampai terganggu ya. Siap. Lanjut. Maaf, kami sudah mengganggu di tempat ini. Makasih sudah mampir ke tempat kami. Betul. Siap, sukses selalu buat Sushi Mania Go. Terima kasih sama. Ya, oke lanjut. Siap, bro. Thank you. Bye. Thank you buat Sushi Mania Go, sajian buat ini yang menemani kehangatan yang hakiki ini sangat well. Ya. Aing keur curhat, nya. Soalnya menuju deui chatting deui we nya. Chatting deui. Sia, udah ngaganggu channel ini yang paling cute. Cut. On the way. Bukan on the way. Bukan on the way. Lihat. Kita datang ke sini. Ada siapa? Ada tamu order pulang pasti bawa oleh-oleh. Bau. Telat. Aing tadi telat. Yo. Duh, urang teh kieu tah. Sebenarnya mah urang butuh nama bala-bala jeung cireng. Ya. Bala-bala jeung cireng. Nu kieu nu jelema teu bisa move on teh nu kieu ye anjing. Jelema nu teu bisa move on kieu. Ayo we gorengan anjing. Gorengan teh ngarusak bor. Oh iya. Gorengan teh ngarusak ka mana-mana penyakit teh. Bukan masalah ngerusak, ya. Tapi satu waktu juga kita butuh makan gorengan dari makanan khas dari negeri jiran. Betul. Karena apa? Kan negeri jiran teh. Goblok. Lain negeri jiran eta. Matahari. Bukan. Bukan. Indonesian culture. Gorengan Indonesia culture, Bor. Iya, terus urang aya nyobaan dahar. Matahari terbit. Matahari terbit. Oh, matahari terbit ya. Jepang atau matahari Jepang. Kan tadi geus jadi ieu nya. Iya, makanya. Iya. Jadi setelah perjalanan di Indiang selama ini teh, nih sekarang baru pertama kali nih first impression begitu orang lep gitu ya. Begitu orang lep itu tah, ieu patar aing teh karunya. Karena naon? Isuk-isuk daharna sangu haneut gorengan. Beurang daharna sangu haneut gorengan. Make cengek nya. Paling terbaik. Sore gorengan make sangu, oh peuting, peuting make gorengan, make sangu haneut, make kecap. Tah ieu. Ieu jelema teu bisa move on teh nu kieu. Kan kita itu hidup bertetangga. Kita itu hidup bertetangga. Dengan siapa? Tetangga kita banyak yang jual apapun. Ya seperti ini sekarang. Iya kan aku beli gorengan dari tetangga. Tetanggaan maneh mah teu ngaliwati dua imah, aing nyaho. Iya. Eta naon eta teh warung naon? Bu naon? Teh naon? Oh, Bibilung lah, Bibilung. Si anjing di bapak-bapak Bibilung. Bibilung. Iya, Flash Bibilung. Jadi sekarang mau ada kan 2021, urang hayang loncat dong, makan makanan yang di luar Indonesia gitu kan, makan sushi. Aing teh geus ngomong di beberapa segmen ya. Ada di alien apa? Itulah ya, yang lain-lain segala macam ya tahun 2020 ya. Ada makanan enak, ada makanan enak. Si mah ngadahar, aing kan kudu nanya heula nya, bener teu? Per segmen segala macam harus bertanya. Terus we kan belum tahu rasanya seperti apa. Angger we ludet. Angger ludet. Si mah dahar roti nya, tepung, gorengan, tepung nya. Anyar bieu dahar sangu pinter. Nanya tuluy ka nu bogana. Aing diantep di dieu. Aing ieu we tuluy berarti teu ditanya. Tim milih aing dahar naon? Tipung atau sangu? Sangu. Nah. Sangu berarti. Berarti mulai isuk urang Asli disebut wae Bu Imas. Go to. Kita harus. Bu Imas jadi jeung aing minggu hareup. Jadi buat Derudats, buat Derudats sih, omat Derudats, Derudats. Ya, Derudats. Di situ apal Bu Imas. Nah. Ya. Bu Imas itu adalah salah satu makanan sushi ternama di kota Bandung adalah Sushi Maniago. Sushi anjing. Siapa sirik aing teh karena Sushi Maniago ngomong we Bu Imas. Kan sanguna saeutik, ieu teh sanguna. Iya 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 iya. Kan sushi mah sanguna di bulen, berarti dipotong-potong. Bu Imas mah sametung. Ya, pokona kieu poe ieu urang nuhun, can manggih sangu. Poe ieu aing can manggih sangu. Man tadi hungkul isuk-isuk nya sama my mother anjing, my mother. Jeung my wife nyieun sangu beuh dahar. My anu di oh Jardin. Terus bahas Jardin anjing. Aing teu boga salingkuhan di Jardin. Nya teu boga. Memang. Pindah ke gateway Pasteur cenah. Ada aya adina lagu. Cing. Tah. Salah sahareup di mana jadwal? Salah sahareup? Ieu tayang iraha? Teuing kumaha ieu we. Editor. Ya. Pokoknya kieu poe Salasa ieu tayang urang syuting di Bu Imas. Syuting di Bu Imas. Syuting makan siang. Nya, hayu hayu. Hayu. Jeung urang. Jeung urang. Mamam, ya. Ya. Udah gitu nanti di tempat yang lain. Bor, aing aya hiji pertanyaan sacan closing statement ya. Aya hiji pertanyaan ka Umak. Ya. Ti Umak pas datang ka dieu. Umak nyasab. Henteu. Langsung. Berarti gampang dipertemukan. Gampang dipertemukan karena pertemuan itu dimulai dari itu apa? Google Maps. Bukan. Oh. Itu dari yang di mana? Jalan Antapani teh, mall teh. Oh, itu naon? TSM. Lucky Square. Lucky Square. Ya, dipertemukan ada salah satu orang ya. Katanya mah anak sepeda. Katanya mah anak sepeda ya. Di situlah. Di situ. Ayo mau ngabahas BNS moal. Ayo mau ngabahas BNS, tapi dia itu adalah anak sepeda. Oh. Salah satu tim dari kalau tim ieu nyambung tuh pertanyaan orang. Henteu nya. Udah. Nah, saya sudah kenal dari situ. Hey, ini pertanyaan untuk tempat. Ini kan Jalan Wirangun-Angun nomor 22. Tadi waktu menuju ke sini nyasap ente Umak. Enggak, karena saya udah japlen sama yang punyanya. Berarti udah tahu, enggak susah dicari. Enggak susah dicari karena saya pernah ketemu di sini. Oh. Gitu. Udah sama deh juga punya itu selingkuhan di Gateway Pasteur. Oh, sama. Sama. Ada juga. Blok C. Bareng jeung Umak berarti selingkuh. Urang mah blok D. Iya, berarti bareng jeung Umak selingkuh berarti. Itu, urang mah teu selingkuh. Urang ngajelaskeun, dia mah ngajelaskeun. Ya. Blok S. Itu lain blok S mah. Ya, jadi intinya buat Derudats kalau misalkan pengen merasakan makanan-makanan khas Jepang. Yes. Ya. Sushi memang banyak di Bandung. Banyak. Bisa ke sushi A, I, U, E, O, B, C, D, E, F, G. Oke. Tapi nggak salah buat nyoba Sushi Maniago. Soalnya buat yang ngeracik atau yang nyajiinnya itu juga langsung berpengalaman. Langsung. Bukan langsung, dia berpengalaman, Jo. Tadi udah dijelasin dari tahun silam sampai tahun 2000. Tahun apa? Tahun apa? Tahun apa? Ya, jadi dia seharusnya disebutnya Master Chef Sushi. Nah, temi luar nih kan. Iya, kan low profile. Oh benar. Nggak mau ikut-ikutan. Oh iya. Yang mau ikut-ikutan mah hanya yang mau eksis aja. Berarti ada drama di situ. Isuk aing digarawan anjing. Isuk aing di Iya. Oh, isuk aing di Isuk aing di Asa resep. Pesan saya itu digiring kanu haters we terus. Aing resep. Kira kanu anu bener-bener like. Pesan saya hanya satu. Ya. Jangan pernah merasakan hanya nasi yang di rumah. Rasakan nasi-nasi yang tempat lain ya. Karena masa lalu itu tidak akan pernah dibawa lagi dan tidak bisa dibawa sare. Nah, hubungan ada jeung Sushi Mania Go. Sangu di bulan-bulan. Oh, bener. Di bulan-bulan. Jadi, that's the point message buat ini yang channel, Rudats. Buat the Rudats ya. Bahwa nasi yang di rumah itu tidak akan mengembalikan masa lalu yang indah. Oke. Ya. Nah, that's the point-nya adalah ya. The point-nya adalah carilah nasi-nasi yang di bulan kayak tadi, kamu bahkan bisa membawa mantanmu yang lama itu. Kan, hikmahnya kadinya wae rarana teh. Ya. Wah, aing isuk bawa koper deui anjing anjing. Ya rudet tidak harun ya. Aing jadi lup iya jadi urang dek bere opini ya. Astaga. Ya, iya closing statement ti urang ya. Aing ngobrol. Pokoknya, ya. Jadi intinya adalah ya, intinya adalah ketika kalian ingin terbesit rasa ingin makan sushi, anjing, ya. Terbesit. Terbesit. Set, duh, urang hayang sushi kan. Iya, ayo terbesit angkatan naon? Angkatan air mie kulit. Terbesit. Ya, jadi harus terpikirkan atau harus masuk di notes masing-masing bahwa sekarang di Badung sudah ada Sushi Mania Go. Jadi jangan sampai nanti nggak nyobain, cobain dulu. Masalah suka nggak suka mah itu mah silakan we. Hanya di Ya di mana sih? Ya? Wirangun 22. Wirangun Angun 22 di Taman Tengah. Ingat, untuk ngurilingan taman aja karena orang bingung ngurilingan taman itu mangi-mangi. Karena ada tempatnya, Bro. Jangan Wirangun Angun nomor 22. Di depannya patokannya ada kue naon? Joy. Joy. Kue naon? Tong dibawa, tong dibawa. Ish. Tong dibawa. Aduh, anjing. Teu. Rudet. Adanya kue ape. AP family. Kue toket, ya di depannya. Sugana urang aya di TV-TV aja. Ya, jadi nanti ketemu lagi. Buat kalian silakan coba jajal dulu, rasain dulu. Kalau yang malas datang ke tempat atau mau menjalankan protokol kesehatan, pesan via online, ada ready stock dan lain-lain. Yang nyajiinnya langsung chef berpengalaman, udah melanglang buana seluruh dunia. Jadi buat tesnya ingat, buat tesnya tidak dipungkiri lagi. Ya, sushi mah begitu, tetap nasi dengan misabi, no? Wasabi. Oh, oke. Eta eta. Wasabi, no? Eta, eta. Wasabi, ya. Di segmen pertama tadi ngebahas eta. Ya, nanti ketemu lagi. Oke. Kita nanti mau ngobrol-ngobrol lanjut lagi. Sekarang mau makan tadi can wareg jeung jengkol mah cocok ya. Oke, go. Aduh.